Brad, hari ini Ratu Roro Kidul eta Brad randa tawa parawan Brad. Berat ya yang pertanyaan teh. Teuing euy. Maksudna kumaha ieu teh? Beda eta be Brad. Can ngadenge babarengan jeung Raja Kaler Brad. Tawaker LDR Brad. Nying LDR itu. Saroceng apal LDR ieu. Teuing da ceng euy. Kelah kurang ditanyakeun nya. Nggak orang ditanyakan nya ka siluman balakutak. Orang can sempat ngobrol keur sibuk hari teh siluman balakutak. Keur aya pertemuan anyar di desa. Nya ke orang tanyakeun nya. Da berat itu main si Aceng ieu barang tanya ieu. Rempag saroceng. Naon maneh sih teh? Morolang layangan mah. Lain Brad, pan kemarin teh nu main gini, orang hayang jangkung cek orang teh. Terus? Ditamurak gantar cenah. Ngadahar gantar? Ngadahar. Kan orang teh bingung, teh ngadahar kumaha cak teh. Parah, sareba ieu. Ampun, euy. Ditereuy. Ditereuy asupkeun. Geus nyobaan Brad. Rese linu kalah kana huntu euy. Lamun mau kana huntu dibebaskeun anya lewat liang taa dibebaskeun di tukang jadi henteu ti dia ti tukang set gitu. Nying aya wae ieu si Saremo. Hah bisa wae ieu anjir kastop ya. Lain Brad. Ayeuna usaha teu ku hanteu nya harese pokona mah. Oh emang usumna puguh. Lain aya teh di dinya tuh narik angkutan umum kumaha eta. Alus meureun muatan. Puguh keur sepi pisan, Brad. Malah mah tadi ge aya muatan. Geus jadi geura, Brad. Mahal malah. 1 juta ongkosna teh. Itu eta lumayan atuh meureun tarik ya tuh. Da eta, Brad. Geus jadi jeung nu bogana. Mawa sapi, Brad. Sapi nambung hayang dihareup bae. Can anakna hayang ngedilahun. Ngacaprak aja. Ngarahulna sih ya ampun teuing. Please atuh ceng tong rempag-rempag teuing ceng. Piraku sih teh. Anak sapi rek dilahun ku maneh. Indungna dihareupnya cicingnya. Bogana di tukangnya. Boa ebah. Parah saceng. Cing Ramo pinjam duit 200. Mah ceng. Sing demi alek nage. Lalagaan maneh mo. Hareupeun tamu mah kamari. Gaji 7 juta. Insentif 3 juta. Yo, eta teh tamu teh keur nyurpay. Nya teh bising eta teh. Nganjuk naon di imah maneh? Nganjuk Magicom. Gini ripuh maneh mo. Kadar Magicom kayak nganjuk. Doriarkin ku tekuk. Dari yang tekuk. Dari yal murid mana teh. Nah sih, coba-cobakan kumamun renung sih dicapakan kumane. Eta gitarna alus maneh. Macak alus ke dibeli ku abi teh. Anjir, aing. Aduh hayang gitar uing. Mana masuk hayangan barang batur, mana mah. Uing hayang bisa ngagitar kaperangan aya gitar diajar urang. Amun mana yang bisa diajaran gitar ye. Amun mana yang bisa diajaran gitar. Aya tilu supaya bisa mana bisa ngegitar. Kumaha tah? Nu hiji kudu apa carana dasar ngegitar. Kumaha carana nyaeta nu hiji dipetik. Tah dipetik tah. Ieu dipetik. Nu kadua kumaha tah? Digombreng. Nu katilu dikocok. Kumaha? Arisa dikejut eta namanya dikocok teh. Ya, naon sih? Ieu uing teh aya kabar. Mana masih gak korannya kabar teh? Kabar naon sih?
Ya. Ari dinya apa tuh si PI? Si PI nu mana? Si PI teh tilu. Dengikeun heula ye. Uing tadi teh balik di Tasik subuh. Hah? Pada ngagulung. Astagfirullahaladzim. Kunaon si PI? Mana kita beja-beja ke orang? Orang itu tetanggana sih teh. Da mana mah atuh ditadingan. Ngeringkuk ke sama tadi subuh-subuh teh. Lain ngeringkuk aing mah sih teh. Aing keur tapak mana mah. Eta si PI kumaha mana tah? Ulah kemana wae? Ya. Dikidulnya. Heeh. Urang sarua sedih urang ge sebenarnya mah. Di kaler, dikidul, dikulon. Daratang kabeh. Rampung. Innalillahi PI. Aduh. Di jam 5 subuh nepi ka jam 8. Di jam 5 nih ke jam 10. Daratang. Oh. Astagfirullahaladzim, aing bute dosa teh ngurunyung kedinya urang teh. Aya naon supaya teh? Emang supaya teh gering? Ripuh, cek aing tadi ripuh gering ripuh teh maot teh teu ayeuna mah. Allah ilaha illallah. Si PI anu mana ya teh? Tukang surabi. Kontak sia. Eta mah jualan mana teh? Wah, di buku lancatan sia. Anu jualan surabi, ting sangat maotan mana teh? Doraka sia mana teh? Mana soalnya di Bandungan, si Nutuncung sia mana teh? Aja. Kumaha carana hayang hirup loba hutang? Pertanyaan teh rada sulit ieu mah euy. Hese bi nu ngaranna jelema hirup mah pasti bakalan boga hutang. Nya eta mah loba atawa henteu na ngan pasti loba boga hutang. Pasti. Tapi lamun misalkan hayang teu boga hutang mah gampang. Kumaha deui lamun? Hari tong loba ulin, tong loba jajan, tong loba nganyuk ka warung, lobakeun heuai cocodot. Kumaha cocodot? Hah? Kumaha? Teu nyaho deh. Tuh. Ya, heuai cocodot mah heuai ti peuting, ti beurang sare. Itu Terus lamun lapar kumaha atuh eta? daharan we kayaknya dahdir. Baru bawa itu nabi aing mah. Pertanyaan yang sulit bener tuh guys. Ha bisa wae ieu anjir turup Orson. Brad, ayeuna teh hari guru, Brad. Tumayan manehnya ho. Aceng mah selalu mengenang, Brad. Selalu mengenang anjir. Di sagola anjir baheula pagawean di setrap saroceng mah. Terus mana baheula anjir bedegong di sakola eta naon maksudna? Kapan eta, Brad? Guru ratu wong tua karo. Eueuh hubunganna sia teh ceng. Kana bedegong sia teh. Kumaha maksudna maneh? Kapan hartina? Guru itu tong diwaro, Brad. Nying saroceng sasab ieu anjir. Ceng teh kitu konsepna ceng. Ceng bisi aya nu ngadengieun eta barudak sakola anjir di dieu. Ke sasab ngadengikeun maneh. Lain kitu konsepna sih teh. Jang, lain kitu nya maksudna nya. Ya kan sarakola ieu. Nya. Ya. Guru ratu wong tua karo artina lain guru eta entong diwaro sih teh. Yeuh, artina teh kieu. Guru teh wajib dicontoh jeung diwaro sih teh saroceng. Parah anjir ya saroceng rempagna. Hah, bisa wae ya jidar ya.